Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 2 akan membuat video tentang Undak Usuk Bahasa Sunda yang akan menceritakan tentang perginya ke Jakarta. Dulu. Perkenalkan, nama saya Adnina. Nama saya Malia. Nama saya Sapri. Nama saya Irfan. Nama saya Rafael. Dinten Jumaah Rafael nelepon Sakti. Nalika Sakti nongkrong sareng Maya Adnina. Kumaha damang? Kah balik sekolah urang kumpul. Ya we di kelas lah. Kumaha? Iya kelas Sakti we. Ge kadinya abi. Kan sanesna bade ka Jakarta. Ya urang ieu we bagi pengalaman lah abi. Kegiatannya karena dituna. Ya siap. Ya kayak abi kadinya. Siap, siap. Kayak abi kadinya. Yo. Salam. Tilu. Rafael datang ka Sakti ka kelas. Oi, barudak. Kang Ael. Damang, damang. Kan balik ke Jakarta sebenarnya kelas 10 teh. Hari angkatan jam baraha? Oh, terus 11. Nah, eta teh wisatana ka mana wae? Ka Monas. Terus ka mana deui ya? Ke museum, museum wayang. Terus ka mana deui? Oh, bakal lagi akan gitu sami. Oh. Teu jauh beda lah. Angkat lagi jam 11-an gitu. Terus kegiatan oge di itu ke bakal ka mana heula. Terus di itu teh bakal di gelar naon lah itu hilap deui eta ge. Ai kegiatanna di dieu teh kumaha, seru teu? Contos akang. Mun pas angkatan akang mah nya kitu we, aya resepna aya capena. Aya di itu di pasian mah teu? Di pasian pas akang mah makan siang we jeung malam. Aya snack di kasihan teh? Snack mah pas pagi di pasiana. Terus ge ulin ge paling wengi lah jam 12-an. Terakhirna ke Pantai Ancol. Ka Ancol, tapi akang mah ka akuariumna. Sanes ka pantainya nya, Pak? Ya sana aya apa teu renang. Ai perjalanan gitu teh. Oh, pokokna mah ulah ngeunah. Komo semuanya aya, terus jaga omongan oke lah cakep gitu mah, soalnya jauh emang dulu. Aing pas baheula pembimbingna saha, Kang? Tapi pembimbingna Pak Edi sareng Aing pas kamari akang pembimbing keur keur dinten saha, Kang? Oke, pembimbing teh ku Kiki, terus ke data ku Pak Edi. Nah, ieu catatan jasa mah nya ulah nya ulah tahu jaga sikap lah pokokna mah intinya. Terus ulah aneh-aneh gitu. Terus ya apa bade ka nya. Kan. Ya, ayo. Yo, assalamualaikum. Sekian dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.